Panen roa itu teh. Dengekeun, lain salira, salira. Salira ayana ayana di mana? Abdi langiteun salira. Tah eta. Sok. Sarira ayana ayana di mana? Maka langiteun salira. Geus sia mah retana reta salendro sia mah. Ya, cek. Aing mah curiga ka si Bingki kene kene mana? Cik, lagu Papato, lagu Papato. Dengekeun. Lagu mana teh? Berang. Dengekeun. Berang gitu itu. Maju ka lohor. Papatong nu koneng entrep naregang. Ya, bisa. Pakai suling ah, pakai suling ah. Dengekeun. Pakai suling. Berang. Maju ka lohor. Ayo suling eueuh. Acan. Tukang-tukang Tina tina. Ah, megeuna heuh kana sulina. Sok. Dengekeun. Berang. Dengekeun, dengekeun. Oh, di ganas gitu eta ya guru ganas gitu. Berang maju ka lohor. Ulah lohor ulah gitu. Maju ka lohor. Tuh. Azabatun. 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 Ulah papatong ulah gitu. Tapi, heuh, tapi azabatun. Nu koneng entrep naregang. Sok. Sok maneh. Berang maju ka lohor. Apa-apa tong nu koneng macan teu naon. Ah, geus kumaha lagu teh? Ah, lagu naon teh salendro sia teh. Salendro sia teh. Disesuaikeun sareng ieu pan gamelan wayang. Gamelan wayang teh ayeuna mah selap. Dengekeun kabeh. Teh selap-selap sia teh kata-katana. Beurang maju ka lohor papatong nu koneng macan teu naon tuh. Maka macan teu naon sia teh Gatot Kaca medal. Juring, juring. Tah tadi lagu lagu naon jero? Lagu Mawar Bona. Kumaha deui? Sok. Sia lamun. Maaf, maaf. Turutan dewek. Sok. Maaf, maaf. Mapai. Maaf. Mapai jalan satapak ngajugjuk ka hiji lembur teu karasa capekna sabab aya anu di teang. Ini sarua aki-aki dua anak garelo ya. Sia mah diomongan si teh. Berapa sih teh? Sia teh diomongan si teh. Kita teh teu meunang sia teh ngaleuwihan ngaleuwihan teh pake mok wae dilarang ayeuna maneh lagu teh kaleuwihan teh. Ya, bener. Naon? Meunang abdi lamun eureun jadi penyanyi. Nah, jadi penyanyi teh Pak. Naon gitu? Mani asal lucu bangsat gitu. Lain masalah punten Mang Jenong sanes urusan bangsa. Tapi Mang Jenong nyanyina lepat. Lepat kumaha? Sok. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya anu diteang. Leuwih. Si rentenir sia. Ngaleuwihan si lagu teh kan abi nginjem beas 2 liter kudu mayar 2 liter. Salah bener gitu. Sia si bunga wungkul. Langkung Mang Jenong bete langkung. Langkung kumaha? Bener. Mana? Ma tulis kana. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lemur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Sabab aya nu diteang. Gampang. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur teu karasa capena Sabab aya anu di teang. Oh. Parah. Sia mah kudu diragaji jalan. Tenggorokanana urang gosrek ke gaji teh. Zok zok zok. Gitu. Cik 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 penonton. Jeung nayaga, jeung nayaga. Bisi teu percaya. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya anu di. Kok jadi bener? Jeung nu lalajo mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya anu di.